Mbak, itu pemisi aya nu panjang, aya nu pendek, kadang usia muda tapi sok aya nu panjang. Apaan bongsor teh subur? Eta teh bongsor. Oh, mah jadi subur, subur biji si eta. Komo lu dekor kembali di kumahan ku Cihaneut mah, tereh pisan. Tereh pisan kaluarna. Kaluarna. Sok, tereh pisan kaluarna kumahan ku Cihaneut si. Nya usia kan 7 bulan geus bae panjang ning 8 bulan. Oh kitu. Teh bongsor si. Gitu aya nu ngetet pan si mah tanu mun aya mah geus si kieu mah sieuna nu lepak teh nu lepak kumaha anu teh biji si hayam pelung mah aya teh biji si mah dina aya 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 anu si ngarante ning si nu loba teh mah pati panjang teh anu si hiji mah kadang disebut super teh pan si mah dina adu dina naon ning si si mah cenah ieu mah si ieu super super teh nya dipotong eta si ieu nah. Kalau normal sana usia sabaraha pun. Ah, usia dipotong mana? Usia setahun dipotong tu jadi masalah. Yang sih mau dipotong umum-umum. Dengan ngaruh nanti pada lamun dina ayam adu supaya usia nge sampai setahun. Jadi ayam kolot, ayam nge sampai siga ayam ngora. Siga ayam ngora dewi. Jangan ayam pelung dipotong tu jadi masalah. Masa aja jangkar tarogong daripada ayam setahun setengah. Paling itu ayam semurah, gerangan murah gerang. Sebut jangkar sebab ayah non, hoi mana dong belum ambil. Jangkar tarogong, tahu hempel nggak bisa dikeret. Bisa. Panu apa gitu dikeret, nu jalak pan dikeret sebelah. Dah itu mengaruh non jadi sian karena bikang itu kebikang ayam nusowe. Kau tahu nih mana diketek tekan sebelah mana sebelah mantu dan utuga anak sebelah. Oh jadi kata mah lamun usia mah berarti muat bisa ditentukan kusiihnya anu terangna mah meureun peternak nanya ternak nah komo urang nyatetkeun ternak mah saham sekian sekian urang ti naon tapi ka dewasa mana cara bae kudu lain nyatetkeun dina masalah ayam we naon supaya terang usiana terang usiana tah usian sekian tahun teh sih teh sakieu yeuh bijilna anu boncor mah sakieu yeuh bijilna tah eta usaha tenang.